Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa subscriber Mang Cecep Gora Bacep dimana wae ayana anu satiasa tuhu manco kana payunan HP-na sebang-sebangan. Dina dangat ayana urang neraskeun hanca dongeng kaduyung ku babu bagian ke-18. Ieu yasana Bapak Ka Sukarna. Sateuacan dipedar ieu dongengna sakumaha biasa ka pamirsa anu namanya sumping ka ieu channel, tong lali klik tombol subscribe-na, like-na, oge tiasa ieu dongeng-dongeng Mang Cecep Gor Bacep di-share ka pamirsa anu sanesna. Teras dina masing-masing kolom deskripsi video aya tombol toko Mang Cecep Gor Bacep, eta oge tiasa dititenan. Mudah-mudahan aya produk-produk anu sapagodo sareng pamirsa sadayana. Sumangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos, wilujeng ngadangukeun. Sanggeus di jararo mobil, gelasar mobil teh maju ari leos eta mobil, jol aya jajaka datang nyamperkeun ka eta gedong, sarta muru nu pakepuk keur meresan kursi meja. Punten Mang, dupi ieu siga bade raramean teh. Aya naon? Sanes bebina juragan Suryaman ieu teh, ceuk eta pamuda bari melong kanu eukeur barang gawe. Leres, bebina juragan Suryaman anu enggal kanggo nyampakeun pi istrionana Neng Rani anu ayeuna teu damang di rumah sakit. Tah bieu nembe kana mobil geuning juragan Suryaman oge bade ngajemput pi istrionana ti rumah sakit. Na aya naon kitu? Ceuk nu ditanya bari melong ka eta pamuda. Sanes ayeuna teh waktosna nikah, eta pamuda bari ngahruk sarta api-api teu nyaho bae. His lain ayeuna nikahna mah, tapi engke to sehat bener. Ayeuna mah mestakeun damang kaluar ti rumah sakit sarta to sehat pisan nembe pesta nikahna juragan Suryaman ka Neng Rani alias nugelis kanu kasep katambah keur balager teh matak deudeung deui. Ceuk nu ditanya bari ngaleos neruskeun beberesna. Ulang nu nanya ngahulang sarta raraina pucat kawas nu hudang gering. Terus manehna ngaleos bari nyakala surat kabar sarta cipanona ngembang tina bakat ningku sedih. Bari manehna sasambat tina jroning hatena ti belat inget karani nu jadi panutanana anu direbut ku batur. Matak nyeri, matak perih, atuh lempangna teu puguh kawas nu sosolontodan sarta asup ka toko maksudna meuli kertas. Sanggeus beres di tokona leos deui manehna teh rek neangan toko kembang sarta pesen hiji kembang anu sae sarta mahal. Meuri terus dijangjian yen kira pukul sakitu eta kembang teh anterkeun sareng sahiji bungkusan anu harita dibikeun ka alamat nu dituju sarta sok ongkos-ongkosna harita keneh dibayar bari nitipkeun suratna. Geus kitu terus ngaleos duka rek indit ka mana. Kacaturkeun nu dilongok nyerani waktu harita siga nu teu geunah cicing lantaran manehanana teu betah di rumah sakit. Barang jol aya Neng Tini nu ditungtun ku Ramana. Nyirani mani ngaranjug sarta kacida bungahna korejat manehna cengkat bari imut ngagelenyu neuteup kanu nembe sumping. Belani, ceuk Tini bari lumpat gabdug ngarangkul ka Rani anu teu karasaeun berebay teh cipanona tina bakat ngingku bunga. Oh Tini, anak bibi dedeuh teuing geulis. Bibi ngaraoskeun kesel anak king, nyeri beheung sosonggeteun balas ngalieukan Tini. Nuhun Gusti, ayeuna patepang deui, jawab Rani bari ngagalekan ka Tini. Bibi, apana anu lami teh sanes Tini, malge apa madang dosna oga mani menterengnya Birani. Nah apa jadi kitu Birani?
Saban-saban bade nepangan kabeh Rani sok mentereng, ceuk tini bari nunjuk ka ramana anu harita imut sarta bareureum. Rani, ayo ayeuna mah urang wangsul. Engkang di ditu atos nyiapkeun anu perlu pikeun salamatan urang. Nyelametkeun Rani tos damang deui. Ayo atuh Rani, meungpeung teu acan siang teuing. Hawatos kudu ngarantos mapagkeun urang, ceuk Juragan Suryaman bari imut. Mangga Juragan, jawab Rani bari cangkat. Sarta masih cingkud keneh lempangna teu acan bener atuh gancang ku Suryaman nyi Rani dikaleng bae. Sarta harita ka kantor beberes ongkosna Rani geus beres terus baralik semusuka bunga pisan. Bumi Juragan Suryaman harita pinuh ku tamu serta eta tatamu teh diatur ku panitia anu geus dikawasakeun. Sadayana geus siap nurutkeun kana rencana nu dijaga panto teu meleng ngantos anu bade sumping. Sarta anu ngirim kembang ka cidapisan lobana atuh teu matak heran sanajan ngan ukur nyambut siga pesta gede pisan. Pribumi sumping, cuk nu jaga panto barang ngareret aya mobil eureun teh sarta eta mobil kagunganana Juragan Suryaman. Atuh gancang harita teh ku panitia disambut ondangan hempakna kursi bari ngareret ka tukang ningali kanu sumping. Ning Rani nuju dikaleng ditungtuna ku Suryaman atuh ger orkes ditaboh nandakeun ngahormat Rani. Anu harita nembe sumping sarta gek Rani teh calik nu ti tadi geus diatur kanggo pangcalikanana. Calikna Rani di tengah ngarendeng sareng Neng Tini dihapit ku Rama Tini sareng ku Bibina Tini. Ari panitia cucih ngatur-ngatur anu perlu sarta manehna pidato nerangkeun maksud pribumi pangna ngadamel ondangan ditetek henteu kaliwat sarta nyaritana beres henteu gegog henteu kaku mata kresep anu nguping. Katambah diselang-selang lamun waktu paridato orkes harita teh eureun tapi lamun geus beak ger orkes ditabuh deui. Rani katingali bungah karasana encan manggih ka bungah nu cara kitu. Liren sakedap ceuk panitia bari maju ka hareup sanggeus aya di hareup pok neruskeun di omonganana. Ku salametna Neng Rani tina panandasa anu karejem tos dongkap kintunan-kintunan ti para wargi anu mikadodoh ka Neng Rani sareng picarogeunana Den Suryaman kurupi karangan bunga. Ceuk panitia bari terus nyebutan nami-namina anu ngintuna atuh teu matak heran. Saban namina disebut gara sadayana nu hadir keprok tepikeun ka gandeng. Jempe ceuk panitia ka ondangan-ondangan nu keur kaleprok teh sarta manehna ngacungkeun leungeun ka luhur atuh jep sararea anu haladir teh jerempe beri neuteup ka panitia. Ari panitia pok nuruskeun omonganana. Sajabina ti nami-nami anu tadi parantos kasebat teh aya kintunan anu langkung istimewa margi manis tilu-tilu rupi kahiji karangan bunga anu kacidasayana tah ieu bungana teh ceuk panitia bari nitah ngacungkeun eta kembang atuh ger ku sararea dikeprokan bari maruji kanu ngirimna. Segeus nu kaleprok jempe ngong panitia teh nyarita deui. Anu kadua mangrupi hiji bungkusan anu dialamatkeun ka Neng Rani. Panitia bari ngacungkeun bungkusanana serta terus diasongkeun ka Rani atuh ger ku salarea dikalaprokan. Sanggeus eta bungkusan ditarima ku Neng Rani teh ari panitia neruskeun omonganana. Katiluna ieu surat kanggo Neng Rani tapi anu disebat istimewa teh teu aya alamat anu ngintuna sarta teu aya nami anu ngintuna. Tah eta anu disebatkeun ku sim kuring istimewa teh wilujeng anu ngintun kasayan wilujeng anu dikintunan. Ceuk panitia ngegero atuh gancang ku sararea anu haladir di dinya teh dijawab wilujeng cenah. Ger kalaprok deui ari panitia song mikeun suratna ka Neng Rani anu harita ku manehna ditarima bari imut nggelenyo sarta ngareret ka Juragan Suryaman anu ngilu keprok siga nu bunga. Ari nu kalaprok geus jarempe disambut ku orkes laguna pigumbiraeun sarta susuguhna geus ngawitan murudul. Rani, saha nu ngintun eta bungkusan teh? Nah hanya tenembongkeun ngaranna. Cobi Rani buka, ceuk Juragan Suryaman bari netep teh di barengan ku imut ngagelenyo.
Mangga juragan, jawab Rani bari harita keneh terus eta bungkusan anu sakitu alusna teh dibuka. Ari breh ngan ukur 2 surat kabar anu hiji geus kulehe da geus heubel. Anu hiji deui mah anyar kaciri bersih keneh atuh gancang ku Nyi Rani surat kabar teh ditinggal. Ari breh matak ngajenghok lantaran tete lapisan surat kabar nu geus heubel di dinya aya Den Barnas nu tundangan jeung Sumarni. Ari surat kabar anyar aya Neng Sumarni kawin, tapi sanes sareng Barnas kawinna teh jeung Den Dadang. Anu harita tetela kabeh asup kana potret. Atuh Nyi Rani ngeleper teu paruguh deudeulean, malah pluk surat kabar teh rag-ragna henteu karasa ari Rani meuni gugup sarta leungeunna ngeleper. Bari terus muka surat sarta suratna dibaca anu unggelna teh kieu. Rani, buah hate engkang nu leungit sareng hormat disagigireun 2 mojang anu keur saruka bunga. Nu saurang bunga geus laksana maksudna geus bisa misakeun engkang jeung Rani. Usahiji surat kabar geus bisa laksana kawin. Buktina mah dina ieu surat kabar. Kadua mojang anu hiji deui nuju suka bunga sareng buah hatena margi bade nikah, bade kagungan caroge. Ayeuna nuju pesta suka-suka. Henteu emuteun kanu tunggara kalengitan buah hate. Rani, engkang nalangsa. Engkang teu sanggup hirup di alam dunya bari kudu ngarasakeun kaperihan anu nyosok jero, anu leuwih jero tibatan sasa kareta api di lebak jero. Tah kulantaran karaosna ku engkang nyosok jero, kapaksa engkang hayang hirup teh di lebak jero. Di dinya engkang hirup teh Rani, lamun ingat ka engkang langkung sae ngembang bae kadinya. Rani, geura cipta engkang ku Rani teh anu sirarak siruruk di lebak jero bari teu ngabogaan jasad. Oh Rani, Barnas, barang tamat maca surat Rani tepikeun kap beureum sarta Cipanon nyurucud tina bakat ningku sedih sarta manehna lieur blug harita keneh kapaehan. Atuh ger di dinya ribut Neng Rani terus dipayang dibawa ka hiji kamar sarta padanya recehan diambungan ku kolonyo. Beranyi Rani beunta deui segruk cerik semu nyeri. Belani kunaon nangis bibi teh? Belani ieu tini bibi. Hing budak teh cerik ngading diot. Oh tini, ieu bibi geulis kaluar heula sakedap jimat bibi. Aduh teu kiat bibi teh anaking, hayang sorangan heula geulis, ceuk Rani nyaritana pegat-pegat. Rani, engkang moal tiasa ngantunkeun nu tunggara panutan, ceuk Juragan Suryaman bari ngusapan tarang Rani. Nuhun Juragan kana kasayan manah Juragan, tapi tulungan abdi teh agan upaminya mah ka abdi, jawab Rani sarta Cipanonna murbut peting borelak ting sorolok mapai pipi. Tangtu Rani ditulungan ku engkang teh palain naon Rani teh, jawab Juragan Suryaman dumareda sarta Cipanon ngarembang. Ulah disarangan ku saha bae oge Juragan, abdi ayeuna hoyong di dieu sorangan, hoyong tentrem abdi teh gan, hoyong ulah aya gangguan. Mangga Rani, jawab Juragan Suryaman. Bari terus Rani dikedengkeun sarta gugulingna dibenerkeun. Sanggeus kitu celepot tarang Rani ku Juragan Suryaman teh dicium. Ari nu diciumna ngan saukur nyegruk cerik atuh terus Juragan Suryaman kaluar ti eta kamar sarta anjeunna minta maaf ka undangan lantaran aya kajadian kitu. Atuh kapaksa harita teh dibubarkeun sarta anjeunna ngahulang diuk jeung tini dibaturan ku Minangsi sarta kabeh Cipanonna ngararembeng ngagayot na bibir panon. Oh engkang, ceuk geurentes hatena Rani sanggeus teu aya sasaha teh bari peureum teh manehna ngumbar Cipanon. Upami engkang bade maehan maneh di lebak jero, tangtos abdi ge ngiring engkang, tangtos abdi ge ngiring engkang ieu abdi Kang. Ceuk geurentes hatena Rani bari ngorejat kawas kaasupan setan. Ret manehna ngareret ngencang atuhu serta panonna buburilangan kojengkang kana jandela terus kaluar. Suku cingkud mah teu dirasa sarta celakana beca terus muru ka setan plat. Pak, kuring ngaborong super band ye, sabaraha kalebak jero, ceuk Rani bari neuteup ka supir. Mangga Neng,
Jawab supir bari nawarkeun hargana serta kurani disanggupan asal buru-buru bae. Atuh supir teh atuhun sup manehna ka jero gerung ngajalankeun mobilna. Geleser mobil maju. Ehon, kalebak jero euy. Aya naon nya? Hayu susul. Ceuk si Uja anu teu isu keneh ngintip-ngintip kaayaan di dinya diparentah ku pasanap sarta dibere duit sacukupna bisi aya naon-naon. Atuh harita keneh ge manehna ngaborong mobil terus ngudag mobil nyirani. Alusna waktu harita di dinya aya nu nyaho yen anu tumpak mobil teh tete lapisan Neng Rani anu sok bareng jeung Tini. Atuh gancang nu nyahoon indit lumpat ka Suryaman. Maksudna mah ngabejakeun yen Rani indit di dinya, maksudna kalebak jero duka teuing arek naon. Ngadenge eta beja teh Juragan Suryaman rewas sabab eukeur maca surat anu ti Den Barnas teh nu nyebutkeun lebak jero. Ayeuna aya jelema sarta ngabejaan pisan yen Rani kalebak jero atau anjeunna ngagebeg terus muka kamar Rani. Ari bray tete lapisan Rani teu aya di dinya. Atuh Juragan Suryaman kacida pisan gugupna. Minang sih Tini nagoanya di dieu apa rek nyusulan Rani? Cuk Juragan Suryaman bari marentah Mang Kardi sinanya kelan setirna. Mang Kardi, ayo jalan kelebak jero leles. Seput. Cenah, beri terus anjeunna keluar sup ka jero mobil dituturkeun ku Mang Kardi. Sarta dius mobil maju ngantunkeun anu olohok Neng Tini sareng Winangsih. Tilu mobil ting Darius siga nu patarik-tarik pamiarsa nu ditumpakan Kurani tapi kaapung-apungan lantaran hayangeun gancang. Nya kitu mobil sejana nu ditumpakan ku Ehon tepikeun ka cuaciet. Sieun katinggaleun tapak. Malah mobil nu Suryaman sarua pada ngadius. Teu catur di jalana harita teh geus datang atuh reg mobil teh heureun. Cut Rani harita turun. Nya eta teh jalan kareta api anu berasna kasasak lebak jero Pak. Ceuk Rani bari morosotkeun gelangna dipake mayar ongkosna. Leres Neng, papa bae eta teh dinya ka ditu. Engke oge mendakan sasak kareta api nu disebat lebak jero. Jawab supir semu bungaheun lantaran dibayarna ku gelang emas. Ari Rani terus lempang sanajan ingkud-ingkudan manehna ngeureuyeuh bae hayang tepung jeung Den Barnas. Kakara oge ngaleos reg harita aya mobil sarua eureun di dinya. Si horeng eta mobil teh nu ditumpakan ku Ehon. Kamana bieu awewe teh? Cuk si Ehon ka supir anu ti heula. Kaditu tuh mapay jalan kareta api. Jawab supir teh. Atuh si Ehon atohon terus nyusul jeung si Uja sarta henteu kung si Lila jol deui ka dinya datang mobil Juragan Suryaman. Sanggeus anjeunna naroskeun terus harita ge nyusul sieun Rani kumaonam manehna teh seseleke naek kana pasir-pasir rek nguru rel kareta api. Rani nanaonan los-los ka dieu. Kaasupan setan Rani teh. Nah geuning bisa naek kana ieu gawir-gawir. Dedeuh teuing Rani ieu engkang geulis. Cok gerantos hatena Juragan Suryaman bari sateka polah naek kana gawir. Tapakna Rani nu harita geus mapay kana rel. Nyi Rani pondok pikiran sangkaan manehanana Den Barnas teh geus di dinya arek ngaragragkeun maneh dina jurang lebak jero. Nu matak manehna ngudag sarta neangan ka dinya sanggeus dina luhur sasak kahandap katinggal lewang. Gero Rani ngagorowok. Engkahang Den Barnas ceuk Rani. Gura gero sorana mani ngelawung kadenge ka mana-mana. Rani ceuk hiji sora anu nembalan tukangeunana atuh Nyi Rani teh malik ari breh dua jelema nu keur nyusul manehna. Gebeg Nyi Rani ngagebeg terus lempang rurusuhan sieun ku eta jelema anu tetela si Ehon babarengan jeung si Uja. Nu matak Rani sieunon, tapi kakara ngalengkah gebeg deui Rani rewas lantaran kareta api ngajeg-jreg maju ka dinya. Kuik kik kik kuik kuik ngok. Hatongna kareta api teh terus-terusan ditabuh. Atuh Nyi Rani ngarenjag harita keneh kasima ngajengjen teu bisa indit dina rel kareta api. Rani kasisi Rani
Cuk juragan Suryaman bari lumpat luluncatan hayang nulungan karane anu geus teu bisa indit, tapi harita dihadang ku si Ehon di halangan serta teu tatapa sini si Ehon teh hiuk nonjok tarikna kaliwat saking. Tapi juragan Suryaman lain jalma atah warah pereupna musuh disambut ku leungeunna anu kenca ari leungeun nu katuhu ngajewang sabuk musuhna sarta harita diangkat dialungkeun kana jurang. Aw! Sora nu ragrag kahandap matak maruringkak bulu punduk. Sora anu ngagorowok ngolayang ragrag kahandap ngelawungna matak paur matak maruringkak punduk atau si Ujang ngarenjag. Sarta manehna teu kebat teu wanieun ngudag rani tapi terus balik deui maksud ngahadangan musuh bubuhan jelema jahat sigana taya kasieun. Kuy hok hatong kareta api disada deui sarta ngajek jirek sorana geus kadenge atuh Den Suryaman remas ret ngareret ka Nyi Rani kawas kabur pangacian nempo dunungan keur gelut matak paur matak rewas atuh Nyi Rani rai cerik cipanona teh nyurucun ngadenge sora kareta jeung neuleuh baturna ragrag seujat timbul nafsuna siga teu sieun ku paeh manehna tetep ngahadang megat juragan Suryaman sarta heat mesat bedog cahyana ngagurilap atuh Nyi Rani ngajenghok tina bakat ning kurewas sok sieun dunungan korban gara-gara ti manehna atuh gero Nyi Rani teh harita ngagero deui. Juragan wih deui gan ceuk Nyi Rani mani tarik sorana oge ngadenger meureun sieun teu kadenge lantaran kasawur angin nu ngahiuk gede pisan ku kitu teh mah pantes da puguh di luhur gunung taya aling-aling pisan. Ngadenge sora Nyi Rani anu tetela nyaahkeun Den Suryaman kalah imut sabab ceuk rasa hatena asal ku Rani disambat ku sifat nu mikanyaah Den Suryaman ikhlas paeh hayang ngabelaan Rani atuh gero harita teh anjeunna ngagero deui ngabejaan ka Nyi Rani anu neuteup ka manehna. Rani kasisi Nyai awas aya kareta api tuh kasisi ceuk juragan Suryaman ngagero deui sorana atra tetela. Ho jeruk kuik sora kareta api disada deui serta beuki deukeut bae matak palawur sarieun katambah kabeh disasak henteu aya pikeun nyingkah atuh juragan Suryaman kacidari sieunna gero ngagorowok deui. Kasisi Rani tuh aya tempat sumalindung geuning ayo kadinya Rani buru ceuk juragan Suryaman marentah deui bari tetep bae lumpat musuh mah henteu dihiding kulantaran geus tepi kalebah si Uja pisan atuh teu tetapa sini deui heat bae ku si Uja sirah juragan Suryaman harita disambat bedog ngolebat siga sakilat cahya bedog ngagurilap tina bakat ning koherang jeung seukeut kaliwat saking sabab waktu diasahna dipecakan kana buuk lamun buuk ditiup teh rabeng potong jadi dua tina bakat ning ku seukeut. Ningali kajadian kitu Nyi Rani henteu kuateun reup bae manehna peureum tina bakat ning ku pawur sorana kareta api ku manehna teu kadenge tapi anu kacipta teh sirah juragan Suryaman ngagulutuk geus pegat nu matak Rani ngaguak tina bakat ning ku rewas. Juragan cenah bari malik ngukang reup manehna teh peureum teu ludeungeun ningali. Tapi juragan Suryaman sanajan ahli di kantor keur bubujangan mah rajin osok ngulik kana penca atuh barang hiuk bedog ngolebat nyebet beheungna manehna rancingeus pisan harita keneh ge ngelok atuh bedogna milepas katambah kesit liretatit tak anu bieu ngadek ku juragan Suryaman teh harita keneh diketing sangka nenggara kana sasak. Ngan si Uja oge ngarti manehna waktu diketing badana rada ditahan sabab waktu bedog molos tanaga manehna ngelos nu matak gancang dieusi bisi ditimpah ku musuh. Pikiranana teu salah da musuh harita keneh ngeting tak-takna si Uja tapi si Uja terobah da badana eusi deui nu matak batan manehna nenggara kana tihang sasak kalah hiuk malik di nyebat musuh ku bedogna.
Si Uja nyebetkeun bedog ngarasuku Den Suryaman bedogna mani nyerepet ngolebat seperti kilat atuh juragan Suryaman harita mani ngaranjug. Cileng! Juragan Suryaman teh luncat ngahindarkeun bedog teu beda ti luncat simeut tina bakat tingku kesit. Tapi ka teu katingali atuh bedog molos deui henteu meneran sasaran. Lantaran Suryaman ngarti kesit ngahindarkeun bahaya gulak-gilak cara mencak atau si Uja ge sureti barang panyebetna molos gancang harita disusul ku tonjokan pereup kenca ngahiukna tarik pisan lamun kena matak namru tapi juragan Suryaman siga nu geus waspada. Pereup musuh nu ngolebat maningan sakilat pisan ku juragan Suryaman teh harita keneh ditakis ku leungeun anu katuhu atuh jeger leungeunna teh harita keneh diadu sarua pada kuatna bubuhan pada ngalarti. Si Uja jelema jahat tukang gelut ti lelembut tapi juragan Suryaman lalaki nu geus dipale atuh barang drak ditakis si Uja teu eleset pereup nu kenca ditakis ku leungeun musuh katuhu gancang bae si Uja teh ngagunakeun deui bedog nu dicekel ku katuhu. Siet manehna teh ngadek incar tak-takna Suryaman anu sabelah kencana atuh Den Suryaman dewas teu kacipta ti tadina musuhna teh rajin pisan pereup jeung bedogna maen. Tapi teu matak galider kesitna lir tatit bae waktu si Uja ngadek teh ngincer beheungna Suryaman harita keneh ditewak ku Suryaman teu diantep geup pigelangna musuh teh ditewak ku leungeun kenca sarta leungeun nu katuhu dipake ngabendung musuh pelebah sikuna pisan deukeut pigelangna musuh nu harita geus katewak. Gilak juragan Suryaman harita keneh ngagilak malik nonggongan ka musuh sarta teu tetapa sini terus musuhna digebot tarikna kaliwat saking tepi kanang karak bengkang. Waktu ti bebet ngagebro tonggong musuh kana rel atuh henteu matak heran mun harita henteu usik teu inget di bumi alam sarta juragan Suryaman olohok nempok ka musuh nu geus teu usik malik. Hok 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 kuik kuik jug-jreg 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 kuik sora hatong kareta api ditabeuh terus-terusan kawas nu hariwangeun bisi dina luhur sasak aya jelema ngaliwat. Gebeg juragan Suryaman harita mani ngaranjug sabab kareta api teh kacida pisan dekeutna ari ret ningali Rani gawena teh tungkul bae bari mengpeunan panona atuh gero digeroan tina bakat tingku rewas. Rani awas awas kareta api Rani cuk juragan Suryaman bari gajelang luluncatan kana balok rel kareta hayang dulungan karani ngadenge sora dunungan gura gero nyebut Rani gebeg nyirani ngagebeg sarta brai manehna bentak dua leungeun anu mengpen harita teh dilesotkeun ari ret ningali dunungan geuning masih hirup keneh keur lumpat muru manehna atuh gero nyirani teh harita ngagero deui bari ngacungkeun leungeunna. Juragan cenah bari rembay cipanona Rani ranggah siga budak anu hayangan dipangku malah kana pibahyaeun manehna teh geus poho. Rani cik juragan Suryaman bari gabrug ngarontok anu keur ranggah atuh maneh silih rangkul tina bakat tingku bunga sarta manehna poho kareta api geus deukeut. Kuik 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 hok sora hatong kareta api teh disadadei atuh juragan Suryaman harita mani ngaranjug gancang Rani teh ditungtun di bawah kasisi sasak paragi ngajaga bahya barang geus nangtung di dinya lar kareta api liwat ngajreg-jreg matak hariwang sasak karasana eundeur matak rewas matak power osok sieun dugrug bae. Kuik kuik jugjreg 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 hok eta kareta api teh majuna gancang telila kadengen di aya nu ngagorowok. Aw tulung cenah las teu kadenge deui nanaon horeng teh si Uja harita kageleng pisan tepingan ukur saeutik palebah dampal sukuna. Juragan soanten naon eta teh agan Nirani bari teu karasa gabrug manehna ngarangkul deui nyeuh kana lebah dada atuh juragan Suryaman harita atoheun pisan ku Nyirani dirangkul teh sarta nu geulis keur nyeuh ku anjeunna diusapan. Rani kunaon buah hate engkang make nangis sareng nyeuh sieun Rani teh
tong sieun-sieun Rani margi aya nama atau salamet serta engkang naneda kanu kawasa supaya urang terasa selamat. Geura cengkat panutan engkang Rani, geura cengkat cuk Juragan Suryaman bari gaptak-tak nanya Rani duanana dicekal terus dicengkatkeun. Barang Rani geus cengkat breh raraina mani busik pipi pinu kuci panon burah bareh matak dedeh sarta buuk mani kusut dina tarang pasolengkrah. Malah dina pipi oge aya buuk anu baseuh napel kana kulit pipi atuh beuki manis bae istuning pikadeudeheun. Nyi Rani netep dulungan anu melong ka anjeunna atuh prok panonna bantrok. Panon nu nyaah nu asih ngalawan panon nu sedih atuh Rani teu kawawa curucud manehna ceurik tina bakat ningku sedih sarta reuwas katungtungna pedah ingat kana bahya nu bieu kalakonan ku dunungan anu bager sarta kacida nyaahna tepi ka poho dipati ngabelaan hiji babu. Dani kunaon nangis? Cek Juragan Suryaman naros di tina bakat ningkunya sigana pikeun Suryaman tina bakat ningku dedeh lamun nyawana dipenta harita pasti dibikeun. Waktosna kabujang see pamiarsa sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.